Kadeuh ieu teh. Mangga kanggo kasepuhan abah ieu. Kanggo mah ieu Daria. Biasana urang sok pirangkeun dina kaset kitu nya. Ayeuna mah hadir ya wae ieu. Sok sarang Mamah Cicih cangkurileuh. Urang kang anu dipayu. Halo. Kumaha cenah wae? Bari angkat ka mana? Angkat ka Darma wae. Cih. Thank you.
bure kita ngalatih seni suara ngarah diri menangoda jadi catur pelarian tah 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 Bapak Hajar Ibu Hajar hidup maksud kakak Elin jadi sasaran lampakan kabatut mirip didikan jadi ngesok mirucaan atau rancana ngaku Bapak Rendi dari payun Bapak Pimpinan Anissa Nada hadir aturan cerama jangka payung hidup Bapak Pimpinan Anissa Nada Mas Boy Hamburitski kata jalan-jalan siang wengi Mas Boy deh milari istri di jengki Mas Boy pojok mangga luli muli hidup Mas Boy hidup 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 Mas Boy atur sok jalir janji aturah bos saya Bapak Ketua iya Bapak Ketua lah kakak mah tekengi dibungkus marah diri
sok aya tungtungna. Aduh.